Ngopi napa? Orang nyandak mang, jauh ke sono mah. Kemarin jajan baso, iya sabaraheun 1000. Itu yang pangnyedakeun ibrig eusian cahi. Nah, ada kamari mah teu kadarinya. Ningan aing teh dibanjur ieu kotot bau. Ningan atuh kitu. Apo dieu ku ni kempang. Sampurasun wargi Sunda wargi Priangan, Bang dari Sarang Simkuring. Iwang Himawan. Tadacana kuing dibere waktu ejeng subscribe pilap tombol subscribe loncengna teng bukti aranjen geus ngadukung channel kuring dina YouTube. Hatur nuhun tadacana tadacan subscribe sok subscribe. Nah urang macakeun we nya komentar-komentar loba logat Sunda di Priangan mah ditungtung wetan tepikeun ka tungtung kulon. Wah pokona mah rea pisan cuang dina logat Sunda anu bagian kahiji. Dika Rawi Aprilendo, aya nu Sunda Bekasi cenah nanya eta teh kasinom Bekasi. Jadi Sunda Bekasi mah Sundana anu campur-campur ajeung ka Betawi. Bekasi ge mah meureunnya Bekasi kabupatennya. Terus dihadapna teh di Karomen. Kuing pernah ke Cikarang Lur. Naon atuh air lur teh di lulur. Kadengena ge Sundana ge campur beku Betawi juga di daerah pasir. Ah tong dinu laptop atuh macana. Ya nu Sundana Bekasi, Sundana kacampur jeung Betawi siga nu nyablak acung anu Sunda Bekasi acung. Nu nyablak teh jadi campur aduk jadi kasar gitu. Jadi lamun Bekasi ka Kabupaten Bekasi, ai kota nama Betawi meunnya bahasana udah logatnya geus kacampuran logat-logat Betawi. Resep ngadengena ge Sundana ge campur ku Betawi jiga di daerah Pasir Gombong tah misal. Maneh mah badeg banget di bejaan ku kokolot ge. Manya logatna mah badeg banget, badeg teh mah hiwal meureun. Balas we naon badeg teh tadi tulis we di kolom komentar. Hihi, teu ngarti Sunda lemes, Dik Wahyudin. Ha, Sunda Bekasi mah kasar, tapi emang biasanya gitu. Pernah cicing di Bekasi, betah, eh soko as. Sarwa orangnya pernah cicing di Bekasi, aslina, betah pisan, ngan adah redang. Nang Lampung bisa tekang, jangan pernah ke Lampung. Dulur aing orang Bekasi, Tangerang, logat Sundana nyeblak siga gitu. Nyeblak teh, jadi nyablak gitu mah, ya. Jadi campur ejeng Betawi meureun. Betawi mah, kami kita, ngopi napa? Ngopi kenapa? Saya juga gitulah merenan. Ingin jangan pernah ningali ngadengin orang Bekasi ngomong bahasa Sunda, tapi memang rada campur-campur. Bagian ah bagian, naon bagian teh naonnya? Dan apal bagian tak tulis di kolom komentar. Tapi tetangga Kang Karawang, oh orang Karawang, dih, ayah di orang Karawang, dih. Dir wakakak lo iloh Kang, iloh mah bahasa Karawang. Sekarang babar barbar dah Bekasi mah, nah barbar dah kata dah lah, eta Bekasi orang Bekasi dah. Cung aing orang Cikarang, geus lah batin ge komenan langsung wenya ya mah. Jadi ngomenan Sunda Betawi yang Bekasi orang nyandak mang jauh ke sono mah, orang nyandak mang jauh ke sono mah di sono. Jika gitu Sunda Betawi orang nyandak, orang pan bahasa Jawa nyandak bahasa Sunda jauh sono Betawi yang berarti campurnya. Aing di Tambun Selatan Kang, Sampurasun, Cibarusah hadir, hadir. Bekasi mah ciri khasna ilok, ilok. Tapi dah di Karawang ya, ilok. Terus B Sunda Bandung campur jeng Indo, naon ai kamu? Nah, orang Bandung cenah bajarkeun teh campur. Naon ku naon ai kamu? Ini temenin tuturin aku, nah tuturin mah tamah atuh da. Ah, lebaynya tuturin mah tuturkeun we kitu nya. Eueuh di Bandung mah eueuh basa tuturin eta mah mengada-ngada hungkul. Guru geura nyumput bising ka panggih. Wah, eta mah loma. Sa nyungus biasa. Tos di mana hungkul? Meni udah lama ih enggak ketemu ya. Eta ciri khas orang Bandung memang kar itu. Aya 30 balasan. Haha, kamu teh betul pisan. Eh kamu teh betul pisan. Tapi ayanya logat bahasa Sunda anu memang diadaptasi tino logat-logat Sunda anu memang teatrikal gitu. Dina logat film preman pensiun. Nah, itu logat preman pensiun tuh logat yang menurut orang pribadi teuing. Nah, logat-logat bahasa Sunda memang anu geus buka ciras. Kamu dari mana? Enggak, saya mah enggak begitu. Kemarin jajan bakso. Iya, sabaraheun? 1000. Tah.
eta memang aya di daerah Priangan tapi teuing di mana. Cuman eta geus jadi ciri khas, suatu ciri khas nu diperankeun di film-filmnya, di film salah satunya di film Permasimun. Eta logatna khas pisan gitu. Teuing logat mana aing eta. Tapi ada logat longser, logat seratrikal gitu, logat Sunda. Silakan atuh kesini. Dah saya mah tidak mau. Nah, jadi logat-logat adaptasi ngomong bahasa rek dikomongkeun ka bahasa geus pernah dibahas sih ah. Logat-logat anu logat ngomong bahasa Indonesia tapi make logat bahasa Sunda tapi ting logatna daerah mananya nu geus pernah di jug-jug ku saya mah eta da awuh jiga kitu logat jiga dunia pensiunnya aya tamah memang adaptasi tina longser tina kabaret biasanya kan lalogatna teh kala kitu. Leres abdi oge kitu teu ka mana-mana muhun jigana pedang pedah neng mah mudah kene gaulna sarang nu muda deui anak bucin saur si mamah mah jadi we kitu bahasana. Baru dak bucin. Daerah Bandung Jasura mah dicampur Sunda jeung Arab itu mah neng pang nyandakeun ibrig eusian sahi. Itu neng pang nyandakeun ibrig eusian sahi. Jadi campur Sunda jeung Arab Bandung Jasura kumaha. Jadi ngomong Sunda campur jeung Arab jadi kieu atuh. Itu neng pang nyandakeun ibrig eusian sahi. Munya gitu atuh. Atuh jeung nyampur jeung Arab teh. Kurang nguping Sunda Arabian ya. Kurang nguping Sunda Arabian. Aing kagadeung. Bener haha. Kamalayon ari cekolot mah. Kang nyir di Bandung Selatan kagak gitu. Selatan kagak gitu tah, kagak gitu. Nyir Kang ya. Tak dorong Bandung maneh. Haris Ahmad. Ari kamu teh suka bener aja. Ari kamu teh suka bener aja. Di kota iya di pinggiran gunung-gunung. Geus lah. Ya, Bang pakai subtitle dong biar yang belajar bahasa Sunda paham, bantu up setuju. Rem ngetikna euy. Atuh nu ngalalerti we. Jadi lamun rek sapaket diajar bahasa Sunda tah di dieu engke tonton diajar bahasa Sunda mah entong di channel ieu da iman macakeun hukul komentar. Sukabumi hor ari maneh ciri kata hor. Ora Sukabumi cenah. Hor ari maneh. Jadi selain kata hor, Sukabumi tuh aya kata anu nyiri khas pisan nyaeta bagoy. Bagoy, ka mana sia bagoy eta meni dia geura tiap kata aya wae kata ka bagoy teh. Anjing si bagoy kamari mah geningan aing teh ngawon munding bagoy itu gening sapina mani antai-antaian bagoy marodol di sisi jalan aduh si bagoy aduh eta orang Sukabumi kan jeung bagoy teh misalkan Sukabumi khas ciri khasna pake kata lin lin mah aya di mana-mana geus Sumedang aya gitu lin nah bahasa Sunda mah bahasa nu loba macemna hok we contona hok ta maneh geus aya ciri khasna hok eta teh naon. Jatuh ti jalike ti kosewa ti tajong ti jengkang ti sireule ti gudubrag jeung ti kusruk. Bener. Jadi beda-beda sebenarnya mah jatuh ti jalike ai ti jalike mah. Jadi lamun ti jalike tah keuh mah suku mun ieuna tah pelebah naon ieu teh? Mata suku kesleo tah bahasa Indonesia mah eta ti jalike ti kosewa lamun urang leumpang dina sisi gawir atawa dinu non galengan geus ti soledad tah eta ti kosewa karena atawa misalkeun nya ti soledad gitu tah ti kosewa ti tajong mah mun maneh misalkeun leumpang dangah geus ti non teu ningali ka handap nyaho di handap teh batu ti tajong ti jengkang mah mun maneh keun modal dina paciringan geus katingali ngareret teu ngajubrag we kitu nya non kana balong tah eta ti jengkang cireule arwa di lamun misalkan leumpang di leueur disorodot ngedeblug tah eta teh cireule di gudubrag nya eta mun maneh misalkan keur naek kana tangkal kalapa heug labu eta teh gudubrag jeung ti kusruk tah eta mah ti kusruk mah kana durukan bos nya hatur nuhun ti Aulia Putri nah di subscribe ke channel lah lamun bukan channel logat Sunda Jateng salam Cimanggu nah atuh euy Karawang wae da Karawang mah alus logatna unik. Kecamatan Cihaur Beuteung Ciamis Kang abi orang Cihaur Beuteung. Ih, da teu kitu. Nah, aing mah kamari teu ka ditu. Cik atuh nginjem. Nah, ada kamari mah teu ka darinya. Nah, Cihaur Beuteung lur. Cianjur Sukabumi root root gae hegae heug. Sukabumi tadi geus Sukabumi nya aya root gae hegae. Hegae hegae teh gae teh mun bae keun wae jadi gae. Hegae. Hegae. Hegae ka ditu mah. Kamana mana? Kali itu rek mingat, hegae. Asli Bandung dapat jodoh orang Bogor, aslinya pas diajak ke Bogor langsung cerik. Mamah neng gerat tuang heula, geulis bilih lebet angin.
mamah mertua, neng geradaang sia teh lain. Oh, jadi kumitohana diajak dahar ngomongnya kasar ya, lampuran dah merenang beda-beda. Huh? Sosokan hayang jadi anak gaul Jakarta. Ih, ai eloh kunaon sih? Cenah. Ah. Ih, ai eloh kunaon sih eloh, eloh. Gue teh mesti ngapain? Gue teh mesti ngapain? Ongkoh gue tapi aya kata teh ya. Teh itu larapan, larapan mun dina basa Indonesia konjungsi nonnya, pengantar kata teh teh. Tapi aya mah geus loma. Orang Jakarta ge arti sasaha pe geus kata make kata teh teh, kata teh, kata mah. Nah, eta mah geus biasa, kata mah nanti bahasa Sunda. Tapi nggak jadi konsumsi, ekspor nasional. Punya teman orang Sunda tinggi serem tatoan. Pas ngomong Sunda jadi nggak ada serem-seremnya. Ada orang Sunda mah tuh terasep. Haha preman Sunda mah najan banget sangar ge lalu cu atuh dak. Biar mukanya seram yang penting bisa bikin hati wanitanya merasa tentram. Oh, bener. Garut ge alus, lamun Ciamis aya dirancah bahasana kata hageuy. Hey. Sunda Karawang ye, Sunda Bogor sia kurang anjing. Kata anjing mah anjing gitu nya, anjing. Kata anjing da eta mah kata anjing mah kata pergaulan kalau sapopoe. Deuh dina bahasa Sunda kata anjing. Ulin ka Subang mang daerah Pagaden terus Subang Ciater pedalaman daerah Cibeusi logatna khas ngagaleong pisan. Pernah ke Pagaden. Unik. Hayang kayak isukan ka ditu ah. Henteu hujan. Ari urang Karawang sanajan heuras genggerong tapi kita bicara apa adanya teu sumput salindung. Betul. Sumedang hadir. Juli Yulianti. Halo urang Sumedang. Teoh Majalengka. Ningan aing teh di banjur ieu kotot bau. Majalengka juga kudu pernah weh ngeulingka sakali ka Majalengka. Leres tapi dah henteu loga Tasik mah teu kitu. Aya sabaraiji di Tasik sabaraha kota da Tasik teh lega. Aya komun dari Cibalong, Ciorbeuteul, Larang Runggal. Ah loba weh. Beda-beda neng. Modal deui. Bener deui. Bener. Euy. Loga Cipaku Sumedang mah sanes kitu mah asa kabina-bina ria eta mah. Sok sia da aing ka urang Cipaku. Aing teh urang Cipaku kitu ge. Mereka mana? Geningan itu mendingan ralut dah. Aing orang Sumedang, orang Cipaku. Weh, geningan atau kitu. Mereka mana? Atuh, eta rekan turun ke sawah. Separalan noen aing nonton di sawah gitu. Jika gitu Ciamis desa ranca bahasa khas hageuy digawean teh hageuy heueuh bener euy leueus resep regreg BTW ngan nyarios wae modal Kang benernya ada kata kata nu bau selain modal yang orang Cianjur like, orang Cianjur orang Sukabumi like. Nah informasinya asalmu asalna bahasa Sunda anu memang lemes anu memang asli bahasa Sundanya eta Cianjur. Nya bising teh nyaraho marane sejarahna bahasa Sundanya eta pertama kali bahasa Sunda nu aya memang di Kota Priangan nya eta di Cianjur. Info. Kata naon? Cianjur Sukabumi itu adalah daerah ibu kota pertama Tatan Priangan. Jadi lamun mane nya neangan bahasa Sunda asli, orang Sunda asli daerah Cianjur jeung Sukabumi. Punten ngiring ngalangkung Bandung punten ah teh. Paling blog kumaha eta gampang Sukabumi hadir Giwang cing eta rambutna leres kana tujang asa halus kalau kata orang Sunda kulon Pandeglang ras kabitung serang tangkurak dia Bantennya bener Banten ge Priangan kene Sunda kene nah baheula kan kamari-kamari batas wilayah hukum provinsi di kan tapi kan Priangan kene orang Sunda kene orang Banten ge. Orang Banten. Geus barudak teh garaneng woi-woi maraneh mantok keur tuh ulah di dieu aing keur molor. Hayalo, orang mana nih? Nah, hayalo. Daerah Tasik kitu pisan. Bener. Pandeglang ulah kancolah. Dia bisi paeh ke hadir. Anjir bener yang Sumedang gue orang Sumedang woi anjir Sumedang oi Majalengka lempeng anjir Majalengka lempeng anjir cina eta orang anu kekinian lah bahasa kekinian orang Majalengka lempeng anjir cina saya orang Palembang di Karawang bahasa orang sini naon sia anjing kubalas apo dio kuni kampang kubalas apo dio kuni kampang. Palembang gitu nya.
Tapi tuh kata anjing di Sunda mah bos, ieu mah ada anjing mah eta mah atuh larapan tinu kata anjing sato di anjing-anjing. Ya gitulah. Jadi eueuh. Ah, Giwang Himawan lucu bener geus atuh. Lucu mah geus di alam lahir. Ari Cirebon Timur kumaha kan aya Sundana? Cirebon Timur mah ada itu juga si Gatot, juga si Togog. Kemari dah manena teu kitu pisan. Jadi pas kemari urang ningali eta manena maling sampeu eta di kebon, ku aing digerewakeun. Tah ciga kitu. Cirebon eta kan bahasa Sunda mah juga kitu. Kayak Jawa-jawaan. Eh, Karawang hadir. Aduh, Karawang bisa ubah pisan. Majalengka cung. Ah, teu Karawang. Ah, teu kitu Karawang. Yey. Ai manehna kitu. Geus di mana maneh? Biasa apel. Ha ben we, ulin jeung Bikang. Ha ben da Majalaya. Majalaya. Tah, kitu we lah. Ba kene euy macana. Kitu we heula heuh ti Simkuring. Video ayeuna hatur nuhun anu entos nonton video Simkuring, video logat Sunda. Mudah-mudahan video ieu tiasa ngahibur dan hatur nuhun anu tos ngomen. Hampura oge anu teu tiasa kaangskeun komentarna. Hampura oge anu teu tiasa karequestkeun logat lulat Sundana oge insyaallah kapayona bakal langkung jeung bak review logat-logat Sunda di tiap daerah. Tong hilap, grab channel Simkuring, loncengna neng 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 neng. Ame naon? Ame tiasa update video di Simkuring. Kering Giwang Himawan, hatur nuhun, sampurasun. Assalamualaikum.